Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya geus diriwayatkeun an ba'dhi sholihina ti sapalihna jalma-jalma anu saleh. Qala parantos nyarios itu ba'dhi sholihin kana lafad kana li Rabi'atil Adawiyati ahwalun. Kana geus bukti li Rabi'atil Adawiyati eta tetep pikeun Siti Rabi'ah al-Adawiyah ahwalun naon al-ahwalun pirang-pirang tingkah syatta anu beda-beda. Pakanat maka buktos itu Siti Rabi'ah Adawiyah marotan sakapeung yaglibu eta ngalindih. Alaiha ka itu Siti Rabi'ah naon al-hubbu cinta ka Allah. Wa marotan jeung sakapeung yaglibu ngalindih alaiha ka itu Siti Rabi'ah al-Adawiyah naon al-unsu bungah-bungah. Wa marotan jeung sakapeung yaglibu ngalindih alaiha ka Siti Rabi'ah naon al-khaufu siun ku Allah. Wa qala sareng parantos nyarios saha zaujuha carogena itu Siti Rabi'ah. Jalastu kana lapat jalastu. Jalastu diu kami yauman dina hiji poe minal ayami tina eta anu tetep tina pira eta tina pirang-pirang poe. Akulu barinada har kami wahia jeung ari itu Siti Rabi'ah jalisatun eta anu calik bijanibi di gigireun kami. Pakoanda teras calik itu Siti Rabi'ah tadukuru barina eling itu Siti Rabi'ah. Ahwalal qiyamati kana pirang-pirang pakebuh kiamah. Pakultu mangka ngucap kami. Da'i kudu eureun anjeun na ka kami kana nyarita. Natahan na'u rek cawis-cawis kami bi ta'amina kana kadaharan kami. Fakolat mangka nyarios itu Siti Rabi'ah lastu lain kami ana tegasna kami wa anta jeung anjeun miman eta ti jalma yan nugusu anu sok melang alaihi kana ka itu jalma. Naon at'amu kadaharan bi dzikril akhirati kalawan nyaritakeun perkara akhirat. Sumakola teras nyarios itu Siti Rabi'ah. Wallahi demi Allah ini sanyana kami lastu etah teaya kami. Ahabu etamika resep kami kaka anjen hubal azwaji kalawan cinta pirang-pirang salaki. Innama ahabu pasti namika resep kami kaka anjen hubal ikhwani kalawan cinta ka pirang-pirang dulur. Wakanat sarang buktos itu Siti Rabi'ah eta ida tobahot. Di mana-mana masak atau ngasakan itu Siti Rabi'ah kideron karena kadaharan dina kidir. Kholat maka nyarios itu Siti Rabi'ah. Kul kudu ngadahar anjeun hu karena itu tobah pasakan. Ya sayyidi he sayyid kami. Fama yasihu mangka henteu sehat naon jismi awak kami illa bitasbihi kajaba kalawan maca tasbih. Sumakola teras nyarios itu Siti Rabi'ah li ka kami idhabu kudu berangkat anjeun patazawwaj maka kudu kawin anjeun bisalasini sain katilu pirang-pirang awewe. Pakanat mangka bukti itu Siti Rabi'ah tutaimu eta masihan itu Siti Rabi'ah nika kami Allah makana daging. Watakulu sarang nyarios itu Siti Rabi'ah kana lapat idhab biquwatika. Idhab kudu berangkat anjeun biquwatika kalawan sakuat anjeun ila ahlika ka ahli anjeun. Wakana jeung bukti itu Siti Rabi'ah ta'ti eta datang haka itu Siti Rabi'ah naon aljin mujin bikulima kalawan saban-saban perkara tatlubu anu nyuprih itu Siti Rabi'ah. Wakana sarang bukti eta tetep lahap ikan itu Siti Rabi'ah naon karomatun pirang-pirang karomah kasirotun anu seueur hatta matat sahingga yen pupus itu Siti Rabi'ah. Paminha mangka eta tetep tina saparihna itu karomah ma ari perkara hukia anu dihikayatkeun itu umma annas in annaluson sanyana bangsat atawa copet dakhola eta asup itu lusot baita Rabi'atil Adawiyati ka bumina Siti Rabi'ah Adawiyah wahia bari ari itu Siti Rabi'ah naimatun eta anu nuju kulem. Pajamaah tuluy ngumpulkeun itu lason amti atal baiti kana pirang-pirang banda di imah. Wahama jeung bingung itu lason
bil khuruji kana kaluar minal babi tina lawang panto imah. Fakopia mangka samar alaihi ka itu lason naon al babu lawang panto. Pako anda mangka diuk itu lason yang tadiru barina nungguan itu lason al baba kana panto. Wa idan jeng dinanali kana kitu hatipun ari aya sora hatip. Yakulu anu nyarita itu hatip. Do asyaba wa khruj minal bab. Do kudunan dan anjen asyaba kana pakaian. Wa khruj jeng kudu keluar anjen minal babi tina lawang panto. Pawa doa tuluinan dan itu lason asyaba kana pakaian. Pato haro maka zohir lahuka itu lason al babu panto. Pahalima mangkanya ho itu lason hu kana itu bab. Suma akhoda tului nyokot itu bangsat asyaba kana pakaian. Pakopia maka samardui alaihi ka itu bangsat tuan al babu panto. Pawa doa tului nenden di itu bangsat hakana itu siab. Pato haro maka zohir lahu ka itu lason naon al babu lawang panto. Pakoda nyokot dei itu lason hakana itu siab. Pakopia maka samar itu bab. Wahakada jeng kitu satu luina. Salah sumarotin kalawan tilu pirang-pirang balikan. Hau aksaro atawa leuwih loba. Panada tuluy ngagero hu ka itu lason saha al hatipu sora hatip. Ingkana lamun bukti saha Robi'atu Siti Robi'ah kodenamat eta yakin kulam itu Siti Robi'ah. Fal habibu maka ari Allah anu mika cinta layanamu eta tarakulam Allah. Wala takhudhu jeng tekena hu kakusti Allah naun sinatun nundutan. Wala naumun jeng tekena kusare. Pawa doa teras nenden itu lason asyaba kana pakaian. Wa khoroja jeng keluar itu lason minal babi tina lawang panto. Wa kanat jeng bukti sahal maratu awewe asolihatu anu soleh anu soleha. Eta idha wako'a dimana-mana tumiba ayha sholat bari tegesna ayha sholat tegesna hasil. Minha ti itu mar'ah naun zillatun kasalahan. Ay khotoun tegesna kasalahan fil mamtiki dina caritaan awil fili atawa dina pagawean. Bizaujiha kasalakina itu mar'ah. Nadimat maka nalangsa itu mar'ah bikasidhal kalawan dikasrah gendalna nadi. Wataba'a watabat jeng tobat itu mar'ah. Halan barina pada hari tak bisuratin kalawan gancang. Wasta'tofat yang menta itu imro'ah ay ba'ay tolabat tegasna nyuprih itu imro'ah ridohu kana ridona itu zawaj ay zawji tegasna salaki bitalatupi kalawan kawalasan. Watabki jeng cirik itu mar'ah ay hadihil mar'atu tegasna itu awewe ayyaman dina pirang-pirang poe adi datan anu bingbilangan khaupan karena mikasian min iqobillahi ta'ala tina siksa Allah ta'ala ala zillatiha netepan kana kasalahanana itu mar'ah. Watakulu jengobrol itu mar'ah li zaujiha kasalakina itu mar'ah kana lafad idha ro'at hu mahmuman. Idha ro'at dimana-mana ningali itu mar'ah hu ka itu zauj mahmuman kana kabingung ayam mahzunan tegesna kana langsaan. Ingkana lamun bukti naon ihtima muka kabingung anjen ae igetima muka tegesna bingung anjen di amril akhirati karena urusan akhirat. Patuba maka kacida bagjana ayil aisyu tegesna kahirupan atau ibu anu alus awil khairu atawa kaalusan al kasiru anu loba laka pikeun anjen. Wa ingkana jeung lamun bukti aya ihtima muka tegesna kabingung anjen li amrin kana urusan adunia li amri dunia kana urusan dunia fa inna maka sanyanya na kami lanu kalipu eta mual merdih kami kaka anjen makana perkamalan mal kana perkara la takdiru anu mual kaduga anjen alaihi kana eta ma fal kapu maka ari kafna eta maf'ulul awal maf'ul awal wa ma jeung ari lafad ma maf'ul sani eta maf'ul anu kadua wa hukia jeung geus dihikayatkeun naon anahu sanyana kalakuan. Kanat bukta saha Robi'atun Siti Robi'ah bintu Ismail Asyamiyatu anu bangsa negara Syam. Nisbatun tegesna dinisbatkeun ila Syami kana negara Syam. Imro'atu Abil Husain tegesna istrina Abil Husain Ahmad bin Abil Hawari.
tegasna Imam Ahmad putra pamegetna Abil Hawari min ahli Dimsyik ti ahli Dimsyik wa kana jeung bukti naon aulah naon atuh saha Al Junaidu Syekh Junaid yaqulu eta nyarios itu Syekh Junaid Ahmad ibn Abil Hawari ka Ahmad putrana Abil Hawari Raihanatus Syam tegasna sesengitan negara Syam tut imu mere kadaharan ku ka itu Siti Robi'ah ku ka itu Imam Ahmad atau ama kana kadaharan at-thayyiba anu alus al-mustalidza anu raos wa tutayyibu jeung nyengitan itu Siti Robi'ah ka itu Imam Ahmad aitu dhamihu tegasna nyengitan itu Siti Robi'ah ka itu Imam Ahmad bitibi kalawan sesengitan wa taqulu jeung nyarios itu Siti Robi'ah lahu ka itu Syekh Ahmad ai li Syekh tegasna ka Syekh Ahmad tegasna Imam Ahmad idhab kudu berangkat anjeun binasyati ka kalawan ka tanginasan anjeun ai bihifatika tegasna tanginasna anjeun wa isroika jeung gancangna anjeun wa kuwatika jeung kakuatan anjeun ila ahlika ka ahli anjeun wa zaujatika jeung ka pirang-pirang bojo anjeun wa kana sareng bukti itu Imam Ahmad wa kana sareng bukti lahu eta pikeun itu Imam Ahmad saha imro'atu ghairiha awewe anu salianti Siti Robi'ah aya Robi'atin tegasna Siti Robi'ah aya kana tegasna eta tetep ka itu aya kana tegasna bukti lahu eta tetep ka itu Imam Ahmad saha salah suniswatin tilu pirang-pirang bojo ghairiha anu salianti itu Siti Robi'ah wa kana cereng bukto saha Robi'atu Siti Robi'ah hadihi anu ieu teh tusabbihu eta nyarupaan fi ahli Syami sareng Siti Robi'ah di ahli Syam Robi'atal Adawiyati tegesna ka Siti Robi'ah Adawiyah bil Basroh di nagara Basroh wa kana cereng buktos itu Siti Robi'ah ay Robi'atu tegesna Siti Robi'ah hadihi anu ieu ahli Syam eta idza kana di mana-mana bukti ba'da sholatil isya'i dina sabada sholat isya tatayyabatah ngangge sesengitan itu Siti Robi'ah Asyam ai istamala tegesna ngangge itu Siti Robi'ah atiba kana sesengitan wala bisat jeung ngangge itu Siti Robi'ah siabaha kana anggeanna Siti Robi'ah ai lati tegesna anggoan dalam mubasyarati pikeun bubungahan wa atat jeung datang itu Siti Robi'ah ila firasyihi kana ampadanna itu Syekh Ahmad ai Syekh tegesna Syekh Ahmad tegasna Syekh Ahmad wa qalat sareng nyarios itu Siti Robi'ah ala ka hajatun ala kanha eta tetep ka anjeun hajatun ari aya pangabutuh fi nafsi dina awak kami bil mubasyarati kalawan ngalap bunga amla atawa henteu fa ikanat mangkalamun bukti eta tetep lahu ka itu Imam Ahmad naon hajatun pangabutuh kana ta bukti itu Siti Robi'ah mahu eta tetep sartana itu Syekh Ahmad ila ayyarudia nepi ka yen bunga atau puas ridho itu Syekh Ahmad anhati itu Siti Robi'ah wa ila jeung lamun teu aya itu hajat takun tah bukti eta tetep lahu ka itu Syekh Ahmad naon takun tegasna lain takun itu takun lahu hajatun teu bika butuh tebukti lahu eta tetep ka itu Imam Ahmad naon hajatun pangabutuh nazaat mangkang udaran dai itu Siti Robi'ah siabaha kana angguanana itu Siti Robi'ah allati anu kanat anu bukti itu siab alaiha eta tetep ka itu Siti Robi'ah wahia bari ari itu siab abkhoru siabi eta pang alus-alus na anggean wala bisat jeung nganggo itu Siti Robi'ah siaban akhoro kana angguan anu sejen lil ibadati pikeun ibadah wanta sobat sareng tumetep itu Siti Robi'ah aya sabata tegasna tumetep itu Siti Robi'ah fi musallaha dina tempat salatna itu Siti Robi'ah hatta tusbiha sehingga yen subuh itu Siti Robi'ah aya taduhulu tegasna asub itu Siti Robi'ah fi sobahi kana waktu subuh wa kana sareng bukti itu Siti Robi'ah ya tegasna itu Siti Robi'ah ay Robi'atu bintu Ismail tegasna Siti Robi'ah putri istrina Ismail da'at eta ngajakan itu Siti Robi'ah ibna Abil Hawari ka putrana Abil Hawari Imam Ahmad ya illa tazawuji kana kawin biha ka itu Siti Robi'ah ya nahu karna sanyana kalakuan aisyana tegasna kalakuan
Karena eta buktos eta tetap laha ka itu Siti Robiah ay Robiatin tegasna ka Siti Robiah saha zaujun qablahu caroge qablahu dina samemehna itu Imam Ahmad ay Ahmadu tegasna Syekh Ahmad ibnu Abil Hawari famata teras pupus itu zawaj ay zaujul awal tegasna caroge na anu kahiji anha ninggalkeun itu Siti Robiah ay Robiati tegasna ninggalkeun Siti Robiah wa warisat sareng nampa waris itu Siti Robiah minhu ti itu zauj ay zauji tegasna ti itu carogena malan kana harta jazilan anu seueur parodat mangka mikarep itu Siti Robiah ay Robiatu tegasna Siti Robiah mini bani Abil Hawari ti putra pamegetna ya bi Abil Hawari ayata soda kana yen madep itu Imam Ahmad ayata zawaja ayata wajaha tegasna madep hu ka itu ayata wajah tegasna madep itu Imam Ahmad li infaqi dzalikal mali kana nganapakahkeun ka eta harta ala ahli din ka ahli agama wal khairi jeung kana jalan ka alusan fi it'amin dina kadaharan wanawihi jeung bangsana itu it'am liana rajula karna sanyana lalaki au faku eta leuwih pantes aya aslahu tegasna leuwih pantes li dzalika pikeun itu nafakah ayal infaq tegasna kana itu napakah wal mar'atu jeung ari awewe aqwamu eta leuwih adil ay andalu tegasna leuwih adil bihi kana itu nafakah ay bidzalikal infaq tegasna kana eta napakah walidzalika maka karena eta tujuan ayal gordi tegasna tujuan al mazkuri anu geus dicaritakeun da'at maka ngajakan itu Siti Robi'ahu ka itu Imam Ahmad bi ayyata zawwaja kana yen ngawin itu Imam Ahmad biha ka itu Siti Robiah rahmatullah ari rahmat Allah alaiha eta muga tetep ka itu Siti Robiah sareng ka Imam Ahmad alaihi ma wa kana sareng bukto saha Ahmadu Imam Ahmad awalan dina mimitina kariha eta teresep itu Imam Ahmad atas zawuja kana kawin lama khotobat dina samangsa dina ulah samangsa lama khotobat dina waktu ngalamar itu Imam Ahmad lama khotobat samang-samang sangalamar hu ka itu Imam Ahmad saha Robi'atun Siti Robi'ah lima karena perkara karena anu bukti pihi eta tetep anu bukti itu ma pihi di itu Imam Ahmad minal ibadati tegasna tina ibadah wakola sarang nyerios itu Imam Ahmad laha ka itu Siti Robi'ah wallahi mali himmatun fin nisa wallahi demi Allah mali mali henteu aya eta tetep pikeun kami naon himmatun tujuan fin nisa'i ka awewe lisyugeli karena katungkul kami bihali kalawan tingkah kami fakolat makanya rios itu Siti Robiah ini sanyana kami la asgolu eta yakin katungkul kami bihali karena tingkah kami mingkat tibatan anjeun wa mali jeung henteu kami syahwatun wali syahwa mali syahwatun jeung teu aya eta tetep lipikeun kami naon syahwatun kahayang atawa syahwat lakin wuristu tetapina geus diwaris kami malan kana harta jazilan anu loba min zauji ti salaki kami barotu maka mikarep kami antun fiqo kana yang nganapakahkeun anjeun hu kana itu mal ala ikhwanika ka pirang-pirang dulur anjeun wa anropu jeung nyaho kami bika ka anjeun eta as-solihina ka anu soleh payakunu mangka bukti eta tetep lipikeun kami torikun naung torikun jalan ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala faqala maka nyarios itu Imam Ahmad hatta sta'dana sehingga yen nyuprih izin kami ustadi ka guru kami paroja'a teras mulih itu Imam Ahmad ila Abi Sulaiman ad-Daruni ka Imam Abi Sulaiman ad-Daruni kola nyarios itu Imam Ahmad wakana sarang bukti itu ustad yanha etang ngalarang itu ustad nikah kami anita zawujitina kawin wayakulu sarang nyarios itu ustad mata zawaja ahadun ahadun mata zawaja tepati-pati kawin saha ahadun hiji jalma min ashabihi ti pirang-pirang sahabatna itu ustad illa ta'ayyaro kajaba ta'ayyaro celak ta'ayyaro
Kalau masam ya Abu Sulaiman kalau mah aku oh kacela itu ahad fala masami'a maka tatkala nguping saha Abu Sulaiman Imam Abu Sulaiman kala maha kana cariyosan Siti Robi'ah kola maka nyerios itu Imam Sulaiman libni Abil Hawari ka Ibnu Abil Hawari tazawwaj kana lafad tazawwaj kudu kawin anjen biha ka itu Siti Robi'ah fa innaha dasanya na itu Siti Robi'ah waliyatun eta hiji wali wa khabarun nisa'i sholihat bi zamanis salaf wallahu a'lam bissawab.